Ngaronda teh sorangan deui, sorangan deui. Ongkos si Badrul mah. Sok lereda kana sagala rupa teh. Naon araheun jelema. Kumaha euy. Samper we kitu ka imah. Samper lah, mending samper nih daripada sorangan. Badru, oh Badru. Capruk eueuh nembalan wae euy. Masuk lah ka jero. Oh. Nah, cek aing ge bagian ngaronda mah kalah molor. Jelema teh pagawean doin we hayo. Ya, dari lah we ah. Kita dulu. Ya. Oh ya. Ay si Maleh goblok. Aing teu kau keur ngimpi indah, aing keur nyelamatkeun dunia jadi Naruto sama. Hei kurap, hayu jangan ronda. Kela atuh Maleh kakarek jam sabaraha ieu? Tah, tingali jam sabaraha? Yang 20 WC eta mah euy. Heeh, pan aing cicingna ge di Ciamis. Jadi waktu Indonesia Ciamis. Geus kela aing jam 9 pokona mah nyamperkeun ka pos tenang lah. Lah jiga nu nyamperkeun. Molor nu aya maneh mah. Moal tenang slow ke aing nyamperkeun ka pos aslina. Heueuh atuh. Jiga nu tapal RT wae. Hayang ngacak-ngacak waduh eta RT. Moal tenang slow eta mah bisa diatasi RT goblok eta mah. Jadi ayeuna mah maneh ka pos bisa aya maling atau naon lah. Saya nu neangan. Aya dia lah nya. Assalamualaikum. Lah. Kudu ka mana ieu euy? Ini karesel kieu. Nguriling wae kitu. Bisa aya bangsat euy. Nguriling lah. Bawa map, bawa map, bawa map, bawa map. Kela. Asa aya randa anyar euy neng wiwi asa nama euy. Oh, sok ada semangat aing euy ari ngedata randa mah. Majang mana jang? Langsung nguriling. Kan urang bagian jadwal ronda. Tah kitu atuh ngaronda mah tong ngarees wungkul di pos teh. Nya atuh teh ameh lingkungan aman tina sagala rupa kajahatan. Sip. Tapi geuning sorangan jang maneh ngarondana? Mana balad maneh? Biasa tumor balad urang mah euy. Hah? Balad maneh boga penyakit tumor? Ayo atuh cong lo karunya. Har ai si RT lain tumor penyakit tapi tukang molor. Ah, sia, sugan teh bener boga penyakit tumornyaan. Duh, lain atuh teh. Paling ya penyakit kampung mah bisul, nyeri huntu, paling mewah naon atuh rorombeheun. Ai tumor mah aduh. Tumor mah aduh. Elit teuing geus teu bisa dicaritakeun. Lah maneh sok ngacaprak aing ngomong teh. Geus urang kalebak heula, sok sih semangat eta ngarondana. Lah paling ge kalebak mah eka imah randa. Tapi kela euy, teu karunya ka urang nu ngaronda. Oh kopi-kopi acan ieu teh aduh. Jika mawa ka imah aya Bu RT ieu. Eh tapi kade ulah bebeja urang ka Nyi Randa nya. Luas ya. Anjing jam 9 pokok aing kudu ka pos. Aing bisa heula dangdan. Kasep bisi aya pawan. Lah, kasep kieu aing. Berangkat. OTW ngaronda neangan rangda dan aya rangda. Kosong. Waduk, waduk, waduk maleh. Loba ngakanan sesepanan nih mah cigana mah anjing. Jeung gaang. Ongko ngajakan ngaronda, tapi kalah ini. Piraku aing molor di wae mah. Ah, molor di. Ah, ngimpi Naruto deui euy. Dah. Oke ya, aing suka. Nu ngarondana ngaran maloror ya mah ya. Waktunya beraksi ya mah aing anjing. Ria. Dasar tumor di imah molor, di pos molor. Eh, Bancet. Ih, sia ka mana wae leh? Ongko ngajakan ngaronda, aing tita tadi di dieu nepi ka sarena. Aing mah tas nguriling meni capek. Yang ngadon molor. Pan aing mah teu apa maneh nguliring. Geus atuh kieu, maneh sok istirahat. Aingna aing nu jaga. Heuh atuh aing erek istirahat heula nya. Heuh sok sia sare aing jaga heula nya. Heeh. Sok. Telepon mun aya naon. Ah, siap. Jaga heula euy. Anjing teh hayang molor. Leh leh. Leh deui leh. Mana tuh sia teh? Aing yang modal teu kuat euy anteur sieun. Nah, najis teh kudu nganter modal mah. Mending molor. Anjing sia teh setia kawan goblok teh. Geus geus sini jeung lah. Oh anjing awas ku aing mah pangabutuh tah sia. Aduh, nikmat. Moal aya dua ieu mah. Komen di mana aing? Aduh aduh. Mangsa ieu mah euy. Hasil oge gini ieu mah euy. Mahal jigana ieu mah cok. Oke lah, oke lah. Ini teh mah jiga beda ini ngaranna teh. Tadi mah selain ieu. Lah, paduli teh nu penting mah aing mah hasil. Duh, asa ngemplong kieu wadah tai euy. Ning milu molor di ah jeung si Malek. The next day. Astagfirullahaladzim. Banyak juari es kene. Udah. Allah. Astagfirullahaladzim, saya salah mereka itu. Kela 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 kela. Aya naon teh? Oh teh, bieu keur ngimpi aing. Jadi we maling ngaleupas. Newak-newak naon. Motor aing leungit ku bangsat. Aslina teh iraha di leungitna. Oh, nu bener nih teh. Aing penting sangkilang jagan pika subuh teh aman-aman wae leh. Oh, aman, Kono mah terkendali. Terkendali. Ngajaga naon. Pokokna motor aing teh apa kudu kapanggih. Lamun teu kapanggih ku aing sia dipecat, pecat, pecat. Laksanakan. Heeh, pokokna mah teh hayang apa bangsat eta kudu beunang. Terus aing balik heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mana yang majaga teh terbalik pisan ah. Lain terbalik, Jang. Aing teu kuat penting tunuh anjing. Mata geus berat we. Pokona mah engke peuting eta maling kudu beunang. Mun teu beunang lah geus dipecat geura. Heeh leh euy. Pokona mah ke peuting kudu beunang eta maling euy. Lamun teu beunang anjing. Ripung ke araing dipecat ku si RT. Aing meureun jualan bancet deui. Geus lah aing arek balik heula ayeuna mah leh. Duduh aing leh ngalanjutkeun hees. Dulu eta kana hees buka seubeuh pisan. Juga tuh aing ge balik sarua hees aing ge hees. Geus we ah bareng. Yuk. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa tekan tombol lonceng di subscribe-nya ya guys, biar lebih cepet tahu kalau video kita udah update.